Alhamdulillah, hayu cuang syairan deui, anu mana syairan ieu teh judulna Tenggelam dalam Tawa. Atuh ngartos meureun maksudna nya. Cuang syairkeun ayeuna nya. Apunten bila mana suarana goreng nya. Dangukeun bae dalam setiap arti katana, maknana pokona regepkeun nya. Keren ieu katakana. Nah anjeun teh ku tega ka abdi masih keluka apa anjeun teh ngahaja ka abdi merena langsa duh asaku kakarekeun ku awewe dikieukeun awalna dibahagiakeun pas akhirna didustakeun tingkahna keterlaluan ku asa dihargaan nyerina meni lumayan nyiksa hati jeung pikiran ucapan anjeun teh halus teu apal yen eta modus mun anjeun teh niat tulus tong ngajanji kan serius mungkin dina ieu wanci anjeun mah keur ngeunah seuri beda reujeung diri abdi nu keur digi mungku nyeri ditampina henteungeuna karasana henteu betah yakin jadi lunglang sirah gunda pacampur gedisah cai soncat teka tahan murang kana palataran henteu pugur arasaan sirah asa ditindihan emut abdi ucapana basa ngawang kong harita saurna arek satia tidinya abdi percaya tapi naha berdurasi setia jan tenabasi naha wani ngucap janji pekrek jalir tanpa bukti kahoyong mah masing robah supaya telangkung parah sifat cedera nu singgah inditina lubuk mana he anjeun nu ngaraheutan sim abdi rek titip pesan mihape tong kikir tuan sabab nyeri na lumayan ku syair abdi nyarita ngobatan rasa na langsa ngabebenyokeun mastaka ngupahan ngalir cimata ku syair
nanti nyarita ngobatan rasa nalangsa ngabebe nyokken mastaka ngupahan ngalir cimata. Atuh nuhun tong hilap bantu subscribe nya teman-teman di channel Aruki, lamun di TikTok, di FB, di like, komen, dan follow-nya teman-teman. Jangan lupa mampir ke IG siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.